Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli alaihi salatan tushruhu biha sudur wa tahunu biha al-umur wa tantashiru biha sudur. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minal rasyidin. Rabbana ighfir lana fa inna la nafhamu anka illa bik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin. Penyaina orang tiasa ngabi kade pangaosan, mugi-mugi urang sadaya dipanjangkeun yuswana sehingga orang tiasa selalu nambihan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, nambihan ilmu sehingga ibadah orang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah engke mah sakumaha biasa pangaosana dina wengi Senin. Dina sasi Syawal loba jalmi ngayakeun acara halal bihalal ya. Halal bihalal itu hartosna urang ngahalalkeun batur oge ngahalalkeun. Ieu halal bihalal upami secara lembaga itu dikawitana saur sejarah mah nyaeta dikawitan ku Syekh Wahab Hasbullah. Dan tentu aya ti kapungkurna halal bihalal teh nembe di zaman-zaman ayeuna. Tapi upami secara makna sareng praktek mah tos dianjurkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumargi namina halal bihalal mah teu kenging sataun sakali. Nah halal bihalal mah di mana urang bersalah nya enggal mungkin halal. Nalika urang berbuat jahat nya enggal mungkin halal. Tapi ku sebagian ulama diformalkeun sasasi sakali atau nepi sataun sakali itu supados langkung gampil wae. Salaresna mah pernah hiji kejadian di mana Kanjeng Nabi hiji waktos ngadawuhkeun kieu. Man kanat indahu madzamatun li akhihi min irdihi aw min syai'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Nalika Nabi tos bade pupus aya wasiat Nabi anu menggetarkan hati di mana upami jalmi memahami sareng menghayati eta maknana insyaallah jalmi eta bakal salamet duniana bakal salamet akhiratna. Naon wasiatna Kanjeng Nabi? Nabi ngadawuh saha jalmina anu gaduh kedzaliman ka saderekna, saha jalmina anu pernah berbuat jahat ka saderekna min irdihi dina masalah kehormatan au min syai'in atawa masalah naon bae. Masalah kehormatan teh bising ya. Urang pernah ngahina saderek urang sesama muslim atanapi bising urang teh pernah memandang jalmi dengan pandangan anu ngahinakeun atanapi urang nyepelekeun jalmi atanapi urang pernah ngagogoreng jalmi eta di muka umum aw min syai'in atawa naon bae misalkeun barang-barang ya. Misalkeun urang kapungkur sok mulungan cengkeh jalmi anu gaduh tangkal cengkeh urang misalkeun sok nyandakan kayu tina naon tina rantingna pohon-pohon anu maruragan padahal jalmina oge butuheun bising urang
pernah nyandap buahnya anu tos asap dipiheulaan ku urang padahal nu gaduhna bege ngantosan asapna geuning dipiheulaan ku urang tasana ge saha jalmina anu gaduh hubungan sareng jalmi nya kesalahan baik kesalahan zahir kesalahan batin saur Kanjeng Nabi fal yatahallalhu minhu al-yaum enggal muhunkeun halalna al-yaum hari ini ayeuna cenah ayeuna qabla alla yakuna dinarun wala dirhamun sateu acana dinar sareng dirham itu berfungsi di akhirat mah moal laku ieu artos miliaran artos triliunan di akhirat mah dinar mata uang emas dirham mata uang perak moal berlaku saur Kanjeng Nabi mempeng di dunia mah lamun jalmi hewa ka urang masih keneh bisa dibeli biasa teh jalmi heueun ka urang tetangga dibere biasa gepok ngahampura moal kira-kira ieu nya jalmi teh heueun ka urang meuli sepeda heueun geus pasian bae 200.000 kira-kira heueun mah asmal heueun di 200.000 ge jadi di dunia mah masih kena berfungsi ya jalmi hewa ka urang ya atau pernah katonjok ke urang nyeri hate dongkapan bae pasian bae 1 juta ngahampura moal ngahampura di dunia ya dihampura di dunia masih kena berfungsi artos teh ya maka saur Kanjeng Nabi enggal mungkin hampura sebelum apa? Sebelum tidak berfungsi mata uang. Sebelum tidak berfungsi. Karena masih berfungsi, enggal mungkin halal. Ya, mungkin halal. Makanya aya hiji hadis anu nalika ku sim kuring diemut-emut itu maknana teh sangat dahsyat sekali. Saur Kanjeng Nabi, saha ari jalmi anu bangkrut? Saur sahabat teh jalmi anu bangkrut, saha? Nyaeta jalmi anu daganganna teu laku. Saur Kanjeng Nabi eta bangkrut di dunia. Ai jalmi nu bangkrut di akhirat mah nyaeta jalmi nu ku Allah didongkapkeun pahala salat. Asa bunga berarti pahala salat, tahajud aya, duha aya, qobliyah ba'diyah aya. Fardu nama komo teu katinggaleun asabati. Dongkapkeun pahala puasa Ramadan aya, Senin Kemis aya, puasa Daudna aya, puasa 6 hari Syawalna aya, dongkapkeun asabati. Sodakohna ka masjid aya, ka mushola aya, ka pesantren aya, ka yatim piatu aya, asabati nulungan jalmi asa aya bati tos bunga-bunga siga kitu tiba-tiba jalmi saling tuntut yauma yafirul mar'u min akhihi jalmi teh jujur darongkap ya darongkap kasaha ka jalmi nu tadi asabati dongkap laporan ka Gusti Allah ya Allah kapungkur sim kuring pernah kali tonjok ku jalmi ieu sedengkeun di pasian artos moal daekeun di akhirat mah ditonjok teh mun di dunia keneh mah di gantian 1 juta ge hampura sigana mah tapi di akhirat mah tidak berfungsi uang teh naon akhirna saur Kanjeng Nabi in kana lahu amalun shalih ukhida minhu bi qadri madlamatihi lamun jalmi anu dituntut ngagaduhan kasayan maka bayarna sanes kuartos tapi ku kasayan dicandak di qadri madlamatihi dengan kadar kedolimanna lamun nanjokna sakali meureun dicandak amalna salatna sabaraha kalieun lamun 2 kali sabaraha kalieun lamun sering seep meureun amalna para dengan kadar kedoliman dongkap jalmi hiji ya Allah tadi pernah ditonjok dipacanda kasayana tos aman anjeunna meunang dongkap deui ieu ya Allah ya jalmi pernah ngahutang can bayar da di akhirat mah dibayarna ku amal saleh ya. Jadi hutang di dunia lamun urang gaduh dibayarna ku artos mun di akhirat maka geus teu berfungsi dibayarna ku naon ku kasayan urang lamun hutangna badag kumaha eta hutangna miliaran triliunan misalkeun ya jaba bulit ai bulit teh naon bayar tara aya wayah balanja aya bae gitu ya wayah bayar tara aya wayah shopping aya bae tah nu bulit kan kitu tah ieu jalmi anu kitu teh di akhirat tuntut ya Allah ieu jalmi gaduh hutang pasikeun mun hutangna diunggal bebaul gitu cek urang salengkong mah diunggal bebaul diunggal jalmi nu ieu nagih dongkap encan anu itu ya Allah abdi sok diomongkeun bae ku jami ieu kagorengana dicandak sampai jalmi nu nuntutna
aya keneh amal saya nu sapitu lobana seep. Akhirna kumaha? Dongkap ka ieu. Nuntut ya Allah abdi pernah didoliman ku jalmi ieu. Terus kumaha tuh teu gaduh? Akhirna dosa na jalmi nuntut dipasihkeun ka urang keur mah amal solehna urang tos seep. Dosa batur dikaurangkeun. Tah eta jangan bangkrut cenah ge al-muflis. Orang yang bangkrut di akhirat adalah orang yang amal baiknya diambil kemudian dosa orang lain ditumplekeun ka manehna. Tah ieu nya urang ayeuna alhamdulillah urang diingatkeun ternyata hirup teh henteu mung saukur naon enak-enakan ge urang sorangan. Nah urang teh aya sangkut pautna jeung tatangga tah henteu, jeung keluarga tah henteu, bahkan jeung istri bapak ibunya, jeung istri jeung anak itu ge di akhirat mah pangamusuhanna. Keterangan cenah ge a'daul a'da man doja'aka. Jalmi nu paling ngamusuhan urang teh jalmi anu sare bareng jeung urang saha? Istri urang. Istri urang nya soalna anjeunna ge butuh ka saya, nuntut ka salakina. Anak butuh ka saya, nuntut ka bapana. Anak butuh ka saya, nuntut ka indungna. Terus teu peduli da cenah ge yauma yafirul maru min akhihi. Terus teu peduli saderek, tidak peduli orang tua, tidak perlu ibu. Pokona mah nu aya mah kumaha carana urang menang ka saya. Masing-masing ditaruntutan, saling tuntut di akhirat. Sehingga cenah kitu nya. Sebagian jalmi nu sabar cenah ge lamun urang di pengadilan eleh lah teu nanaha. Da pengadilan di dunia paling disogok, urang eleh geus teu nanaha, tapi tingali di akhirat moal aya nu namina sogok-sogokan. Moal aya nu namina KKN, moal aya segalana dengan seadil-adilnya. Ahkamul alaisallah bi ahkamil hakimin. Allah hakim nu paling jujur, nu paling adil. Nalika orang di dunia disakiti, orang di pengadilan eleh padahal orang bener, tos bae. Engke di akhirat bakal katingali sahanu bener, sahanu anu salah. Di akhirat mah teu aya nya anu ieu, anu teu didolim, teu aya dolimnya. Sampai diterangkeun cenah engke di akhirat embe anu teu tandukan pernah ditanduk kudu tandukan di dunia maka di akhirat eta embe duanana teh dihirupkeun engke teh nu teu aya tandukan di dunia nanduk nu aya tandukan di dunia di akhiratna teh naon ngabayaran baheulana teh gaduh tanduk di hajaran bae kudu gaduh tanduk ke di akhirat ieu embe teh dihirupkeun deui nu tandukan jeung nu teu tandukan ngahajaran anu ditandukan. Tapi entos kitu entos ari hewan mah anggeus moal ka neraka moal ka surga. Ari hewan mah dan entos anggeus kan ari anu lebet ka neraka jeung ka surga mah mung jin sareng manusia terus setan bae. Ya ari ieu alam semesta nu karim entos dara di taneuh nya. Bom teh pohon-pohon, hewan-hewan, teu aya nya nu lebet ka surga kecuali anu dikecualikeun nya. Memang aya nu ka surga, aya nya, aya contohna seperti anjingna Ashabul Kahfi. Pohon aya teh pohon anu lebet surga. Tatangkalan. Aya mohon tatangkalan kormanya anu nalika Kanjeng Nabi menuju khutbah teh sok nyepeng eta tatangkalan. Fakte ku sahabat teh dipangadamel mimbar. Akhirna nalika Kanjeng Nabi nuju khutbah dina mimbar aya suara tangisan. Jiga nu sedih pisan. Ternyata nu nangisna teh saha? Nu nangisna teh pohon korma. Pohon korma nangis ibu. Kusaha teu dipeluk ku Kanjeng Nabi. Anjeunna ngarasa rugi geuning pangadamelkeun mimbar. Kuring teh ditinggal akhirnya sareng Kanjeng Nabi diusapan. Duka neng duka a ieu teh nya. Da duka cek urang mah cicing sok milih kan gitu. Dihirupkeun ge sampai hari kiamat hirup atanapi paeh ke diganti di surga. Ternyata milih di surga bae. Pinter ieu nya hormatnya milih di surga jadi mati entos ya. Terus gitu engke dia surga bakal aya nya. Tingalikeun nya tatangkalan bege palai ka surga. Masa urang manusia teu palai ka surga? Ari palai mah meureun palai sadaya ge.
Kan buktikan kepalayan teh. Nah, padu semacam keinginan tanpa ada usaha ya atanapi kumaha ya. Kan kada aya ya, kada aya pembuktian. Tah kembali deui ya. Tah di samping orang kedah sae nya hablum minallah, urang eta kedah sae hablum minannas ya. Kinten-kinten nya urang nalika bari bobo teh timulai urang baleg waktu timulai urang budak. Kira-kira urang baheula sok nyandakan naon ti kebon batur misalkan. Ya bari diinget-inget teh. Biasana di dieu nonton. Ya mun dilengong mah sok tangkil ya, cengkeh baru makan keur payu kene. Ya, osok di palulungan. Kadang mah buah-buah gitu nya tos asap di bandring gitu. Tah eta teh lamun sok ajaran mah enggal ayeuna ya. Enggal ayeuna mumpung di dunia kene urang nungkeun halal. Makana nalika halal bihalal anu secara formal itu tacan beneran eta mah. Ya, tacan beneran eta mah secara formalitas bae. Nu bener mah urang dongkap ka rompokna. Bapak abdi kapungkur sok nyandakan suruh bapak sigana mun diartoskeun sajutaeun mangga ieu teh bapana teh tos teu naon amun tos naon tos candak diartosna nu penting mah aya halal bihalal gitu. Nah halal bihalal teh kieu cenah ge upami bentukna kehormatan misalkan pernah dinyenyeri pernah dipermalukan di depan umum urang kudu dongkap nungkeun dihalalkeun. Pernah misalnya mempermalukan orang lain di hadapan umum, nah itu kan sebuah dosanya, dosa. Dipermalukan di hadapan umum banyak. Jangankan sebuah kesalahan, kebenaran bae mun di hadapan umum jadi salah. Ya. Orang ngabejaan jalmi tapi di hadapan umum, misalkan kieu bari jamina ayat teh. Ari salat eta sikilna teh tikelkeun teu sah kitu teh baru kitu teh. Bener teu? Nyarisna mah bener kitu, tapi di hadapan umum jadi eraeut. Jadi aya teh dendam gitu. Tah ieu ge kudu nungkeun hampura. Padahal mah bener, komo nu salah kitu. Ya, komo anu salah. Nah, jadi dibayangkeun Bapak Ibu sadaya, ya, di akhirat mah urang kadang henteu peduli ka orang tuanya, teu peduli ka dulu teu peduli ka anak. Nu aya mah kumaha carana urang salamet ya, salamet di padang mahsyar kitu oge salamet di akhiratnya ya. Salajengna pernah hiji waktosnya sekelas Kanjeng Nabi ya, nalika anjeunna tos bade pupus ya, anjeunna dina kayaan tos lemah gitu ya. Dikumpulkeun sadaya sahabat. Saya sahabat dikumpulkeun karo Kanjeng Nabi, anjeunna nyaur kieu cenah ge. Innallaha harrama 'alaikum dima'akum wa amwalakum. Jadi darah-darah anjeun, harta-harta anjeun itu sadayana mulia di mata Allah Subhanahu wa taala. Darah ulah dialirkeun, harta ulah dicandakan, kusawab sadayana ngagaduhan hak masing-masing. Kanjeng Nabi nawisan ya nuju teu damang anjeunna nawisan kieu. Wahai para sahabat, kuring mah ali maot mantun hak jeung jalmi. Abdi maot teh hoyong bener-bener tos bebas tina hak jalmi. Bising teh anu gaduh hutang, bising teh anu gaduh kadzaliman sareng abdi sok nangtung. Sahabat main daekeun nya. Main wantun mesti bener aya ge. Teu aya nu wantun. Kalau kanjami nawisan sok bising hoyong nuntut ayeuna tuntut. Ayeuna paling nabi nuju udur. Tuntut ayeuna. Bising cenah teh gaduh hutang atanawi pernah katonjo akhirna aya hiji sahabat sebagian nyaurkeun sahabat namina sahabat Ukasahnya anjeunna ngadeg kula ya Rasulullah abdi ya Rasulullah abdi pernah kacambuk ku jenengan saur Kanjeng Nabi tah ari di Islam ya, upami ngabales teh sesuai sareng kejahatanna dipecut ku pecut deui, disindrek deui. Ya, sampai nalika komandan ya, hiji komandan salah merentahkeun prajuritna. Prajuritna tiasa ngahajaran komandanna sampai sakitu nanya keadilan hukum Islam.
Kusab cenah ge anjeunna nyebutkan abdi kapecut cenah. Sareng Kanjeng Nabi wahai Bilal candak pecutna. Ku pecutna eta deui. Da emang kapecutna kudu eta dicanda karombok. Ya singkat cerita tos dongkap. Bae pasikeun ka sahabatna. Ya cenah sok enggal pecut deui cenah. Saur sahabat kumaha? Ya Rasulullah nalika kuring kapecut, kuring teu nganggo acuk. Maksudna naon? Ya Kanjeng Nabi kudu dibuka acukna. Da kudu naon kisos dari kisos kudu persis. Ulah kurang ulah lebih. Akhirnya Kanjeng Nabi mangga dibuka. Oh bari naon si naon teh kulitna mah mulus ya putih. Sahabat lain ngarambek dong ngandeg Abu Bakar. Ya kuring bae nu dipukul sok kuring. Cara Kanjeng Nabi Abu Bakar urusanna jeung kuring. Sahabat Umar sahabat ngarandeg. Kanggo naon? Kanggo sok balasna kuring bae. Teu aya nu tegaeun, moal anu tegaeun Kanjeng Nabi nuju undur seorang ulama masih urang banyak ayeuna mah ulama besar tiba-tiba aya jami maju naon ngabales padahal kapungkur keur teu kahaja pasti ge jamaah moal narima komo zaman Kanjeng Nabi sahabat kan cintana Masya Allah ka Kanjeng Nabi nya sahabat itu berani mati nangarada sadaya tapi sareng Kanjeng Nabi tos cari urusanna jeung kuring kan akhirnya dibuka eta sahabatnya bari geram teh muncak urang mah kayak di kisah ieu beureun sahabatnya beureun tejal mah ku kitu nah meureun kitu ti ditu nama tos dibuka akhirnya langsung dipeluk dicium Kanjeng bari nangis ya Rasulullah cenah ge saha jaminu hoyong mukul Kanjeng Nabi teu aya moal mungkin ya Rasulullah kuring wani teh kuring mah hoyong nyium kulitna kuring hoyong ngatalkeun kulit si kuring ka kulit Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu namina politiknya jadi sahabat cerdas ya dalam teu kitu moal dipasieun mah atau lamun sok sanek nyium gureyek meureun ya henteu ieu mah naon kecerdasan sahabat jadi memang kadang aya kalana siga bangor tapi henteu kitu nya ieu teh namina politik ayeuna Kanjeng Nabi ieu cenah ge jalmi anu bagja tiasa ngatalkeun kulitna ka kulitna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudna dina cerita ieu nya tingali Kanjeng Nabi nu suci, Kanjeng Nabi nu mulia, tapi anjeunna mempersiapkeun diri bising aya jalmi nu hewa pernah katonjok mangga cenah mangga. Kanjeng Nabi cenah ge ahli maut mantun urusan sareng manusia. Kan urang mah ibu-ibu bapaknya jeung Allah can anggeus jeung jalmi loba. Allah jeung Allah urang salat can bener. Jeung Allah puasa can bener. Tacan urang pahewa-hewa jeung tatangga. Tacan urang nyandakan barang batur. Tacan urang ngagogoreng batur. Geus urang masyaallah nya loba pisan dosa. Ek teu halal bihalal kumaha? Kanjeng Nabi nu suci bersih halal bihalal komo urang ya urang kendak makana kudu kumaha memang kudu diturunkeun egona nya lamun jawi bari halal bihalal kedah diturunkeun egona tos bae akui urang nu salah ya akui urang nu salah urang mungkin hampura insyaallah moal sampai ngarendahkeun diri urang sorangan nya eta manawi pembukaan dina pangaosan beungayeuna mangga bilih aya anu ditaroskeun teu acan karos mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi misalnya kita mau minta maaf kepada seseorang tapi malu misalnya ya, apakah ada cara lain untuk menghapus dosa itu? Ya. Ya, yang kedua Ustaz. Sekali saja. Dalam sholat tarawih itu diakhiri dengan sholat witir ya Ustaz. Sedangkan sholat itu kan sebagai sholat penutup, sholat akhir. Nah, apakah bila kita mau melaksanakan sholat tahajud misalnya jam 3 itu masih bisa atau memang itu kan sudah ditutup tidak bisa? Jadi Ustaz. Ya. 3 Ustaz. Atau keburu isya Bu. Rukun Islam yang kelima itu naik haji Ustaz. Nah, sekarang kan untuk naik haji itu waktunya lama susah ya Ustaz. Kemudian kita melaksanakan umroh. Nah, apakah dalam melaksanakan umroh itu
sudah termasuk kita melaksanakan hukum Islam yang kelima. Ya, sudah. Ya. Yang pertama, meminta maaf itu kalau orangnya masih hidup dan kita tahu orangnya bahwa saya bersalah pada si A, maka tidak bisa diganti dengan doa atau tidak bisa diganti dengan uang. Tapi apa? Harus datang pada orangnya. Ya, harus datang pada orangnya. Yang namanya malu, Ibu ya, barusan tadi pagi ngaji, yang disebut malu adalah ketika dia tidak memenuhi hak gitu. Itu namanya malu. Jadi kalau malu mengungkapkan kebenaran itu benar, bukan malu daripada iman. Malu sebagian daripada iman adalah malu berbuat maksiat. Tapi jika malu untuk berbuat baik, malu maju padahal dia harus menyampaikan kebenaran, itu bukan malu. Bukan malu yang benar, itu mah malu secara bahasa Indonesia. Sebenarnya yang dalam hadis al-haya'u minal iman, rasa malu bagian daripada iman adalah rasa malu berbuat salah, rasa malu bermaksiat, rasa malu tidak memenuhi hak Allah. Allah telah memenuhi haknya, telah memfasilitasi kita dengan berbagai macam fasilitas yang begitu banyak, kemudian kita tidak memenuhi haknya, kita harus malu. Jadi ini mah mau tidak mau, insya Allah ibunya pengalaman. Kalau kita mau minta maaf, kemudian kita malu. Sebenarnya malu itu adalah hembusan setan agar kita tidak minta maaf. Sebenarnya kalau kita sudah datang minta maaf, orang itu senang loh. Ternyata kamu minta maaf juga, ya sudah, rada digogo ringis dan memang saya salah. Jadi harus ada kerendahan hati. Kalaupun iya nanti saya dihina, sudah nggak apa-apa, memang saya layak. Seperti Kanjeng Nabi pernah hiji waktos, ya satu waktu Kanjeng Nabi minjam. Kemudian Nabi lupa membayarnya. Orangnya datang, marah-marah, bahasanya kasar. Sahabat tetarimaun Kanjeng Nabi gitukeun. Kanjeng Nabi ingkeun-ingkeun. Manehna punya hak da urang salah. Tuh itu Kanjeng Nabi tinggal dikeun. Kanjeng Nabi disarekan. Sahabat tetarima. Kanjeng Nabi ingkeun. Dia punya hak karena saya salah. Saya teledor ya. Tuhnya Kanjeng Nabi tinggal ikut. Kenapa? Kerendahan hati memang ya. Kue kerendahan hati kita harus mau. Insya Allah ya. Lamun ibu misalkan mau minta maaf malu. Nah, kecuali ini kalau hanya malu saja tidak boleh, harus. Nah, kecuali kalau berbahaya. Kalau berbahaya, misalkan mau minta maaf kepada seseorang yang jika dia tahu dia akan berontak bahkan membunuh kita. Misalkan orang teh aya hiji orang pernah nyelingkuhin istrinya misalkan. Salakina minta maaf, Bapak punten abdi tos selingkuh jeung ibu jeung istri Bapak tapi ngan 3 kali. Kira-kira kumaha tadi hajar. Tah, yang seperti ini mah memang enggak boleh, Bu. Minta maafnya enggak boleh ini, Bu. Ieu mah kuduna doakan saja. Tapi kalau malunya karena nyerahkan deh karena bising gitu sih, nah itu mah nggak boleh. Jadi yang boleh kita tidak datang untuk minta maaf adalah ketika tadi dalam kondisi kalau kita membuka minta maaf bahaya, dia marah bahkan bisa jadi dia membunuh. Nah itu sudah kita doakan saja Ibu. Itu ya Bu. Harus Bu. Ya itu bedanya ya antara. Nah kalau yang sudah mati gampang karena dia sudah mati. Ya, pertama kita sering doakan. Ya, astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil huquqi. Makanya kudu kaloba ta maca sabil huquqi teh. Ya Allah, aku minta maaf untuk diriku, untuk orang tuaku dan orang-orang yang punya hak. Kan urang teh ibunya saya ya. Teu apa? Buah abdi nyarios kieu teh aya nu teu resepeun. Udang teh salurusna nyarios asa tos lurus tapi kan teu apal jaminannya bilangkeunana buah bisi aya nu kasinggung aya nu teresepeun abdi teu apal tah lamun abdi sering ngadoa astagfirullahaladzim di wali walidayya wal ashabil huquqi nali misalkan jadi nu kasinggung kan kadoliman ku abdi di akhirat nuntut abdi tah teh ku abdi dipasihan ya Allah abdi kan pernah ngadoa tah jadi kasaen doana dipasikeun bae tah
doa teh wa asabil huquqi teh dipasikeun. Jadi nalika urang loba simpanan dengan doa, jadi engke teh tetep salat urang aman, puasa urang aman, sedekah urang aman, engke nu kanggo bayar naon? Tadi doa-doa asabil huquqi alayya terus didoakeun ka hiji. Nu kadua lobakeun nyodakohan. Jadi sekali-kali sodako ka jami anu pernah ku urang didoliman. Kanggo naon? Tadi nalika misalkan jami ieu nuntut, urang terus nyiapkeun. Sehingga amal ibadah urangna tetap aman. Ya, kitu oge sami ka orang tuanya. Ka orang tua, bagaimana cara berbakti ka orang tua nu tos teu aya? Nu kahiji ngadoakeun, nu kadua sering istighfar. Sering istighfar orang tua, astagfirullahaladzim li wali walidayya. Sampai diceritakeun dina sebuah riwayat cenah aya saha aya malaikat keur nyiksaan we jalmi. Ujug-ujug teh eureun. Kusab jamina tos biasa disiksa naroskeun, geuning eureun cenah cenah. Ieu urang kebiasaan jadi asa teh nyeri disiksaan. Cek jamina teh, "Kenapa kamu berhenti?" Cenah ge. Cek malaikat, "Bagaimana aku akan mencambukmu sedangkan anakmu beristighfar padamu?" Eureun malaikat bagi nyiksa orang tua urang nalika urang sering istighfar. Sauladzi li wali walidayya terus minimal sadinten teh 100-nya. 1000. Ya, 100 atuh lamun baheulana sok ngalawan beka kolot 1000 atuh. Ya, kalau mau komo lamun sampai mautna karena urang. Karena ayanya jalmi kolot sepuh urang maut karena anakna ayanya. Kusab anakna bangor pisan ngalawan bae sampai ka mautna. Eta mah teu cukup 100 sieuna mah. Kudu 1000 ka 1 juta sapoe. Ya. Ya mumpung urangna hirup kene. Ya. Kan berbakti ka orang tua mah susah ya. Terus nyodakohan. Atau masuk nyodakohan orang tua. Ya. Ibu wakaf, ibu nyimpen kipas, niatkeun jeung orang tua, nyimpen nya di pesantren. Ya di mana bae terserahnya. Anu kira-kirana rami. Ya, anu kira-kira awet teh kitunya. Semen, kan semen awet mah. Ya, malin mama semen mah. Ya, awet, anu kira-kira awet nya. Tah eta teh niatkeun kitu Ibu. Jadi niatkeun kanggo jami-jami nu punya hak yang urang. Gitu ya. Kalau udah meninggal. Tapi kalau misalkan urusannya uang, Ibu, urusannya uang, kan tadi urusannya uang, maka kita harus kembalikan pada orangnya. Kalau sudah nggak ada, maka di ke ahli warisnakeun. Dari tanah jadi warisan, jadi ahli waris. Jakeun pernah bersalah pada orang tuanya, orang tuanya meninggal, maka kasihkeun ka putrana, ieu abdi gaduh hutang kasih bapak, ieu artosna. Kalau nggak ada rimbanya, terus keluarga terus tu aya sadaya, teu apal mana putrana, mana incuna, mana ibibina, teu apal nyantos sedekahkeun ka yatim piatu, fuqara masakin, atanapi ka masjid. Eta nu kahiji. Anu kadua teh terusna witirnya. Nah witir. Kia ibunya dina hadis sebatkeun cenah ge, ij'alu akhir sholatikum witron. Jadikanlah akhir salatmu witir. Tapi ini adalah anjuran. Anjuran kalau kita bisa memilih, maka witirlah yang dijadikan penutup. Tapi kalau ternyata tidak bisa memilih, misalkan seperti sholat taraweh karena witirnya bareng terus taraweh, maka teu sawiosnya jalmi wengi-wengi sholat tahajud deui kan ulah witir nanti entos. Jadi tidak boleh witir dua kali. Kan sahabat Abu Bakar, sahabat Utsman, beliau sholat witir sebelum tidur. Sebelum tidur sholat witir, kemudian nanti malam tahajud murni. Kalau sahabat Umar, sahabat Ali, witirnya setelah tidur. Jadi kalau kita mau milih witir yang sebelum tidur, ada sahabat yang mempraktekkan. Kalau mau witir ba'da tidur, juga ada sahabat yang mempraktekkan. Tinggal kondisi kita enak nanu mana. Mun kira-kira kabablasan bae, unggal teh hudang teh subuh bae. Adan bae nyantos mending kene witir heula baru tidur gitu. Terus anu katilu umroh ya, karena sekarang ini umroh haji lama pisannya.
Aya di kamari mah aya kabar di Makassar mah ibu 40 tahun. Ya, 40 tahun. Jadi sekolah SD teh keluar SD kudu geus daftar 40 tahun ka Karamangka. Itu di Makassar. Ya, di Kuningan 17 tahun ya, 17 tahun. Kemudian ayeuna nya tos nungguan 10 tahun, pak teh umurna 65 tahun teu kaing mangkatannya. Tahun ayeuna 65 tahun enggak boleh berangkat. Nah, misalkan ki ibunya, apakah umroh itu bisa menggantikan haji? Tetap tidak bisa, ibu. Tidak bisa, karena haji dengan umroh itu beda. Ada, jadi beda nanti hiji kan wukuf ya. Rukun haji itu rukun umroh itu rukun haji, cuma bedanya satu, wukuf bae. Ari dina haji mah aya wukuf, sedangkan wukuf teh mung ayana tanggal 8 bae. Jadi jika umrohnya bukan di tanggal 9 Dzulhijjah, maka belum dianggap sebagai haji. Jadi dia belum bisa dianggap menggugurkan rukun Islam ya haji. Tapi ibu kieu misalkeun aya jalmi tos daftar pak teh mau nya kusabab tos daftar tos kari mangkat teh sabaraha atosna aya. Tapi kabur maut manten kumaha ieu? Insyaallah jalmi ieu dianggap tos haji. Kenapa? Karena sudah ada niat. Ya, sudah ada niat. Nanti sama keluarganya dihaji badalkeun. Kan hari haji badal mah boleh bagi orang yang mampu kemudian meninggal. Jadi hari jalmi anu maut dalam keadaan miskin mah teu kudu di haji badalkeun kitu sawios. Tapi lamun putra cenah bareng haji badalkeun nya sae atuh. Tapi teu wajib. Tapi jika ada orang mampu kemudian meninggal, itu wajib di haji badalkeun. Wajib. Sanes sunnah deui wajib. Soalnya itu hubunganna jeung Gusti Allah. Gitu, Bu. Ya. Gitu manawi kayak Pak Jamal ya. Tasnya. Insyaallah mugi-mugi urang tiasa raskeun deui ke minggon payun. Dakayan sehat wal afiat. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.